Tumben si Ece lihat nanti kena motor. Cek. Tumben Ece balik gawe teh kena motor. Ngomong-ngomong, emang kemana motor Ece? Dijual tadi. Hah? Dijual? Nya tadi. Nah, dijual. Bawa ditarik ku listing, Cek. Tuh. Lamun teu ditarik, pasti cicilanna macetnya. Teu oge Cah Haji. Oh, Cah Haji ayeuna nyaho. Pasti karena loba kabutuhan. Jadi kapaksa ku Ece dijual. Lain kitu Cah Haji. Tong era-era sok ngomong ka Cah Haji. Cah Haji kan tetangga Ece. Teu era Cah Haji. Atawa usaha Ece keur sepinya. Alhamdulillah masih kene lancar Cah Haji. Lamun kitu pasti terbuntung duit kan. Lain oge Cah Haji. Cek, nah sakabehna lain-lain. Ya aku motor alus dijual tanpa alasan. Aya alasanna Cah Haji. Nah, eta naon alasanna Cek? Karena motor anyar Abi isukan datang Cah Haji. Motor anyar. Oh, dijual teh diganti kuno anyar. Betul Cah Haji. Nah Cah Haji jempe wae. Ente Cek, Cah Haji mah kaget. Nyatosnya Cah Haji, Abi uwi heula, mangga. Ganti motor anyar. Minantu, salaki maneh mana? Tuh di ditu. Jang, engke aya jelema Bang. Dek datang ka imah emak. Bang mayarkeun nya hutang-hutang emak. Iya, Mak. Mayar hutang Bang deui, Mak. Lain na hutang Bang keliling emak, geus dilunasan ku Ujang. Emak injem deui. Nah, emak injem deui. Emang kunaon? Emak perlu duit da. Mak, kabeh oge jelema lamun ditanya perlu teu kana duit. Pasti ngajawab oge pada perlu kabeh ge. Gitu gitu Mak carana injeman ka Bang keliling wae. Nih, kunaon maneh repot pisan. Barina oge hutang emak lain maneh nu mayaran. Nya emang lain Abi nu mamayarkeun tapi salaki Abi. Salila ieu pemasukan salaki Abi dibagi-bagi Mak. Keur balanja, keur emak, keur mayar hutang emak. Abi mah jadi pamajikan pabagian sesana hungkul. Kuduna emak teh mikir sebagai kolot. Anak emak teh geus kawin, geus rumah tangga, geus boga tanggung jawab sorangan. Kudu ngurus pamajikanna, kudu ngurus rumah tanggana, lain kudu nguruskeun hutang-hutang emak hungkul. Nis, nu ngaranna anak lalaki mah emang kudu berbakti ka indungna. Nya bener, anak lalaki kudu berbakti ka indungna. Tapi lain berbakti keur mangmayatkeun hutang-hutang indungna.